Mewah kitu kawas anu di budak jurig. Aduh, puguh aing heueuh. Tos ulin aing teh. Di awewe ari aing keur diuk di jero. Salakina datang di luar ngaringkang aing ngajelang we lumpat kana jandela. Aing leuleus ieu hareudang. Heuh, aing lumpat salakina bisi kanyahoan aing. Ari ente pan cenah ulin tadi eta apel. Nah kumaha geus balik deui? Urang oge geus nepi kana terasna. Aya nu keur diuk di jero. Beureun salakina ada datang, ah urang ge kabur we urang ge sarua. Goblok. Aing kitu ente ulin ka saha? Si Mimin urang mah, dan kamari kan salakina euweuh nyebutna teh. Soalna sia teh mah lenger awewena. Dia mah kieu we. Ari maneh sih, Dik? Tas ulin ti mana? Si Mimin atuh urang. Oh, jadi sia nu ngagaruhkeun aing keur na kursi teh. Goblok sia atuh mun nelepon heula atuh pan aing di jero. Anu apa ente aya di jero? Anu apa maneh mah aing ilu we ka jero. Jadi mana kalau aing teh? Anu leuwas buat aing teh Pak RT atau salakina, nas aing geus pat-pat geus kecebur kana balong. Sia anak kunyuk teh. Sugan aing salakina nu di luar teh kehet. Aing geus erek ngeunah di jero dina kursi. Ah, aing geus indit deui atuh ka ditu. Ih, si aing.